Alhamdulillah. Bos Dugi jadi nyaran ke Cigedogan teh, ke lembur kuning teh. Pesen hiji ah. Oh nya. Naon? Hayang kopi hideung. Nya
emang antasane lah tuh badhe didamel gendala kok nanya. Ya, makanya. Bon. Neng. Neng. Ayo ngomong. Ames bade tumaros, Neng. Abdi bumi saha? Iya. Mohon. Teterang da, abi sa apal abdi mah itu kosong, soalnya abdi oge teh dieu karek sabulanan. Saha nu apalnya eta nu gaduna saha? Kitu maksana ku abdi bade dianggo tempat istirahat heula sementara gitu abdi gitu. Terang euy. Abdi teh terang pisan ieu nu saha salah nembean. Ini soalnya lagi masak. Si tutung. Mangga neng mangga. Mangga. Tuh itu nya hop. Itu. Tanya itu tanya satu tanya. Tanya kalau kali itu. Mang, arep ieu. Udah deukeutan eta ngobrol. Amang nyaho teu? Eta si Nyai teh calon pipamajikeun urang. Teu nyari opna naon abdi mah. Lah, arep ieu ngobrol di dieu, deukeutan di. Dan nyari opna naon? Atuh da teu nyari opna naon abdi mah. Kadeukeutan di si Nyai urusanna jeung uing. Adab uing teh najan kos kieu oge umur teh rarasan mah luhur keneh uing kolot keneh uing adab jang adab aduh uing mah teu rumasa ngadeukeutan si Nyai uing ngomong naon maneh ngeureuh teh ngeureuh ha henteu abdi mah jang abdi mah maksud teh ujang teh sopan santun adab kanu saluhun teh ulah nepika jiga nu kas hanapeun jadi teh urang urang sopan santun kudu dijaga kan urang teh orang Sunda mah anu sopan anu santun anu bageur kitu jang lain masalah uing rek ngajakan gelut ka ujang lain ngerasa teu narima lain sarta teu ngeunah jang maksud teh ajang teu ujang teh ulah kitu tong loba bacot cenah teh ngagali kitu jang gampang ku nafsu ini mah lain teh kitu ulah gampang ku nafsu jang wah rada pulang daun heula tadi gecek uing ulah bari nafsu. Babari nafsu masih bongkeng bijil.
tidak sanggup. Agoda. Ya, apura ya, wih. Ya, ya, ya. Tinggal ikut atuh, dina pakaian tinggal atuh, dina ganjil sama anjir. Jadi dina gak rumah? Ditekun ini. Sabar wa atuh. Nyeri. Oh iya, sakit. Sing sabar ya, sing sabar ya. Budak zaman ayeuna nak. Nepi ka kos kitu. Ada bedah ningali rupa uing kos kieu nepi ka eueuh. Sopan santun. Masya Allah. Insya Allah. Tinggalan rompok wing bagna sugan aya kalakai-kalakaina tu pangpung-pangpungna tu nyesa ulah tiraka ulah tiga urang teuing.